Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancang garapan ngalogat kitab Qomi Utuqian ala mangtumati syubil iman bagian halaman 20 bait ka 21. Qala al-mu'allif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wastahyi rabbaka ahsinan lil walidi rahiman fasil hasin bihulkika turhamu. Wastahi jeng kudu era anjen robaka ka pangeran anjen ahsinan kudu gawe alus anjen lilwalidi ka indung bapa anjen rahiman kabaraya pasil maka kudu nepungan anjen hasin kudu ngaluskan anjen bihulkika kana pirang-pirang ahlak anjen turhamu maka bakal dipikanya anjen. Zakaro geus nyaritakeun sanadi mukinadin fi hadzal baiti dina ieu bait arba'a syu'abin kana opat pirang-pirang cabang iman. Payukolu mangka dibahasakeun ditu hadza ala ladzmi ma natapan kana runtuyan perkara maro anu geus kaliwat ditu umma. Wasumbatu rabi'atu wal khamsuna jeung ari cabang iman anu ka 54 eta al-haya'u era minallahi ti Gusti Allah. Kala parantos ngadawuh sa Nabi kangnya Nabi sallallahu alaihi wasallam al haya'u minal iman al haya'u ari kaera eta minal imani tetep tina sawarehna iman. Ruwiya geus diriwayatkeun hadis an Abdullah ibn Mas'udin katampi ti Abdullah ibn Mas'ud anna Nabi sanyana kangnya Nabi sallallahu alaihi wasallam eta kala parantos ngadawuh Nabi istahyu minallahi haqqal haya istahyu kudu ngarasa era aranjeun minallahi ti Allah haqqal haya kalawan sabenerna era. Kala para tu sadawuh itu Imam Ibnu Mas'ud. Fakulna maka ngucap kami, ya Nabi Allah, ya Nabi na Allah, inna sanyana kami nastahyi eta ngarasa era kami. Kala ngadawuh Nabi, laisa dalika, laisa laina dalika itu kaul. Walakin nama jeung tatapina walakin naman jeung tatapina ari jalma istahya anu ngarasa era itu man minallahi ti Gusti Allah, haqqal hayai kalawan sabenerna era. Paliyafat mangka supaya ngaraksa itu man arroksa kana sirah wa majeng kana perkara hawa anu ngaliputan itu man wal batna jeng kana batina wa majeng kana perkara wa anu ngawadahan itu man wal farja jeng kana parji wal yadain sarang kana dua panangan wa rijlain jeng kana dua sampean. Waliyadkur jeung kudu ingat anjeun atawa ulah anjeun atuh waliyadkur jeung kudu ingat jalma almauta kana maot wa bila jeung kana ruksak bikasil bae kalawan dikasrahkeun bana ai alfana itegesna ruksak wa manjing sajalma na aroda nu ngamaksud ditu man alahirata kana akhirat taroka maka ninggalkeun ditu man zinatal hayati dunia kana papaes kahirupan dunia wa asaro jeung milih itu jalma alahirata kana akhirat alal ula ngelehkeun kana nu kahiji nyaeta dunia. Paman maka sajal mana fa'ala nu migawe itu si mandalika kana itu nu kabe faqad istahya maka nyata ngarasa era itu man minallahi ti Gusti Allah haqqal hayya kalawan benerna era. Wa'an Mu'ad bin Jabalin jeung katampi ti Imam Mu'ad bin Jabal anausanyana itu Mu'ad bin Jabal eta kola parantos ngadawuh itu Mu'ad bin Jabal. Kala parantos ngadawuh sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu bakal ngadawuh sa Gusti Allah ya bena Adam istahyi minni ya bena Adam he anak Adam istahyi kudu ngarasa era anjeun minni ti kami inda maksiatika dina waktu maksiatna anjeun wa ana jeung ari kami astahyi eta ngarasa era kami min kati anjeun yaumal urdi dina poénan diasungkeun al akbari anu gede. Ani kana sanyana kami a'udzibu eta bakal nyiksa kami kaka anjeun. Ya bena Adam, he anak Adam, tub kudu taubat anjeun ila akramika ka ilayya ka kami akramu mangka bakal ngamulyakeun kami kaka anjeun karomatal anbiya saperti ngamulyakeunana pirang-pirang nabi. Ya bena Adam, he anak Adam la tahulu ulah mengkol anjeun. Ulah mengkolkeun anjeun qobba qalbaka kana hate anjeun anni ti kami fa inna kadasanyana anjeun eta in hawal ta lamun tema mengkolkeun anjeun qalbaka kana hate anjeun anni ti kami akhoda maka ngahinakeun kami ka ka anjeun
fala ansur mangka mual nulungan kami kakak anjen. Ya bna Adam, hei anak Adam, laula qaita lamun mendakan anjen ni ka kami yaumul kiamati dina poe kiamah, wa ma'aka sareng eta tetep sartana anjen teh hasanatun ari pirang-pirang kaalusan misla ahlil ardi sapertikeun ahli bumi. Lam akbal tah mual narima kami min kati anjen hatta tasdiqo sehingga yen ngabenerkeun anjen biwa'di kana janji kami wa wa'idi jeung kana ancaman kami. Ya bna Adam, hei anak Adam, ini sanyana kami, anak tegesna kami, ar-razzaku etadat anu maparinan rizki. Wa anta jengari anjan eta al-marzuk anu dirizkianana. Wa ta'lamu jeng nyakudunya ho anjan ani sanyana kami, aufi, aufi eta nyumponan kami kaka anjan rizko kakana rizki anjan. Fala tatruk maka ulah ninggalkan anjen to'ati kana to'at ka kami bisa babi rizki ku sabab rizki. Baina kadasanya na anjen in antarot tala muntia meninggalkan anjen to'ati kana to'at ka kami bisa babi rizki ka kalawan sabab rizki anjen. Au jabat maka waj ngawajibkan alai kaka anjen awan ukubati siksaan kami. Wasyubatul khamisatu wal khamsuna wallahu alamu bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.